bahwa kaifiah formasi sholat taraweh itu ayah anunya nak umum. Formasi sholat malam dah gitulah lah. Ada yang 4-4-3. Hadisnya sahih. Ayah anu 2-2-2-2-3. Hadisnya sahih. Ayah anu 8 tahiyat lalu 3. Hadisnya sahih. Ayah anu 8 2 hadisnya sahih. Kajeng ayah anu maparin istinbat. Jadi na waktu taraweh boleh memilih yang mana saja. Nah gitu. Kurang tegeskeun pak. Persatuan Islam netepkeun sholat taraweh ma formasina opat-opat tilu. Tadi dalil ya. Aisyah ditaros ku sahabat teh. Kaifa kanat sholatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam pi Ramadona. Kumaha cara sholat Rasulullah dina bulan Ramadan yang nusa belas teata. Saura Isa makana yazidu pi Ramadona wala fi gairihi ala ihda asyarota rokatan. Rasul marek Ramadan di luar Ramadan 11 we. Tuh nya, jadi nu dua tilu teh lain, Pak. Lajeng kaifiahna carana opat rokaat. Saura Isa teh opat rokaat tilu rokaat. Jelas di dieu sahabat naroskeun kumaha cara salat Rasulullah dina bulan. Jawaban Isa opat opat tilu. Namawi urang netepkeun bae kaifiah formasi salat tarawih opat opat tilu. Kumaha anu dalapan tilu, nu dua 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 tilu, anu salapan dua eta di luar Ramadan. Jadi di luar Ramadan membade opat opat tilu, bade dua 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 tilu, bade dalapan tilu mangga. Tapi di Ramadan mah kaifiahna nu ye. Tak itu ditegaskeun teh margi ayeuna aya anu ngadugikeun dua-dua juga boleh. Asim goreng nageskeun da kurang mah ieu we atos penjelasan Aisyah hadis riwayat Al-Bukhari.